Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun walau karihal kafirun walau karihal komunisu walau karihal nitikan mirjani. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi wa la najziyal ladzina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Surat An-Nahl ayat 80 genep. Teu aya daun anu ragrag tina kakayon angin kauninga ku Allah. Teu aya umur anu dipundut angin awam parantos nangtoskeun. Nu kamaksad karunia dangat ayeuna anu agung tuluhung dilusurkeun ku Allah minaka khaliq ka urang salaku makhlukna. Rehna urang masih dipaparinan kasempetan pikeun naubatan kalepatan urang anu atos-atos. Salerosna tiap detik, tiap menit, tiap jam, setiap melaksanakan ibadah pirang-pirang kiparat magpiro dilusurkeun ka urang. Sareng cenah ngalaksanakeun salat wajib, lajeng zikir, ai adzikru teh emut, ai emut mah kada apal sareng paham kana sanis kanten nu diaoskeun ku urang nembe namina adzikru. Sapertos urang ngobrol sareng papada manusia kantenan kasaluhureun jalmi anu adzikru ma'emut baris jelas cariosana. Anak itu nu baris nyiparatan dosa teh nyata jalmi anu adzikru emut kana naon nu diaos jeung paham kana sanis kanten nu kaluar tina lambe perbawa kaluar tina mana. Da urang sering sholat di tiap masjid. Kadang sim kuring ku anjeun sok seueur cicing di tengah kaabotan ningali anu adzikru ka Allah tapi teu jiga dikir ka Allah. Urang bentenkeun nalika urang ngobrol jeung sepuh, apa tos mulih di mana kahartos naha da adzikru tegasna emut sadar karena sanes kanten nu diucapkeun. Wajar pami urang ngiring salat jeung batur sok seueur ngaraneg bahkan benten lagi 2 rakaat nepi ka manah ieu teh zikir kasurupan. Aya salat rusuh-rusuh ting ditinggal we zikirna. Pun da urang matos aya hukumnya ngagarakeun ge teh ieu teh gumantung kana aosan. Pama ieu gancang aosan gancang. Beres sakila. Tapi zikir at-tahiyatulillah. Ana ieu gerakan ieu teh hubunganna sareng aosan zikir ka Allah. Beres rek salat. Pirullah. Naloh. Ulang.
embar itu dikir kasuruhan ya. Mata katanya orang sok sering ngandeg di tengah bakal di masjid batu di masjid orang ku anjeun ieu sanes musibah nu ali tapi musibah anu kalintang ageugna margi Rasul teu manang salat ka jalma anu salatna teu adzikru tegasna asal beres kewajiban. Anak itu pirang-pirang magruh menemui uningakeun teh urang masih dipaparinan waktos sangkan laku lampa ngeuning ibadah kau teu model kitu. Tah pambedeke dzikir salat bima dzikir rengse salat ku dzikir nu 100 teh dzikir nu emut teh kan dijamin ku Allah ngalungkan Rasulna gupirat khotoyahu walau kajabadil bahri. Setiap orang sholat samudaya dosa orang dihapunten ku Allah pira ku teu nikmat. Mun Rasul ningakeun ti hadis Muslim nambihan ila kabairo angin dosa-dosa nu ageung. Moal kakiparat dosa riba mah dosa zina, dosa kakolot, merkosa ucing, moal kakiparat ku zikir sabadana salat. Eta mah kedah ku taubatan nasuha teh. Anak itu panginten as-salatu az-zikru. Az-zikru tegesna apal, paham kana sanis kanten nu dikaluarkeun tina mana nu bijil tina rambe teh ngabiasakeun tiasa. Pami dianggut-anggut bade ka mana atuh salat rurusuhan tegesna ka bade ka mana. Da tarawantu naros atuh nalika simkuring nagen simkuring ngadeg kene dina 2 rakaat tos rengse di tengah simkuring. Daripada berjamaah jamiah tengah jamaah ka Rasul mending sasoranganan perjamaah maka dinya. Tadi perjuangan ustad undang. Simkuring kana dakwah dipoeun ahli dakwah kana ustad undang perjuangannya senior simkuring. Ustad Fikri, Ustad Wawan, Ustad Jenny aranom keneh eta akar waos tersubur bijil tina gado aranom keneh tegasna ka dinya. Ahli dakwah hungkul. Intina pamingudag mana mah asal harisin ngang ibaroh kieu we atuh sim kuring mah ngadamel boboko payudun dapuran awi pamikiran bahan teh tinggal nuarnya. Tegas sim kuring kirang hukum tinggal nuar ustad undang we jeung ustad pikir wayahna dituar ku sim kuring gitu. Gambaran kadinya sami-sami tawasobil haq tawasisok sabya. Ta panginten teu ujug-ujug abring-abringan ti cabang daya kolot sim kuring bingah diangkir deui nambihan wargi saakidah puguh nu nyolatanna puguh nu ngamandiana. Tapi aya mabda jeung mahda sangkan mayun ka Allah teh husnul khotimah. Di urang mah kadang-kadang husnul khotimah teh maot nuju sujud sakapeung mah. Ahli bid'ah maot di masjid keur sujud ditampi ibadahna moal padahal keur sujud. Karena niat milampah sanis kanten nu diparentahkeun ku Allah ngalungkan Rasulna can ge ngalengkah ka masjid teu pira ka jalan di soledad labuh ka katuhu katinca ku kontainer nepi ka maot nepi eta teh teu pira husnul khotimah can tepi ka masjidna cenah keur maca Quran husnul khotimah can tangtos ai hate loba bid'ah mah geuning sok aya jalmi teh tara salat nini tiba heula tara di jilbab kitu bulucun jiga marmot hiji waktos ngantunkeun pada ngareang-reang di kamar pasaran tos siap nu kakara datang tos ditutupan pasaran padahal mayit di kamar keneh dipanggul pasaran teh ngoleang euy hade amal jelema itu mayit di kamar keneh can kabawa ieu maneh hade amal kumaha eta teh anak itu can tangtos dina pulungna ibadah terus ngantunkeun kalabat husnul khotimah nembe nasim kuring pede da puguh sim kuring mah rek tolabul ilmi nambihan ikhwan
pede we dasar bade maksiat. Terus diantar sabari urang teh cilaka di jalan tapi nauzubillah ieu nepi ka dipundut ku Allah husnul khotimah padahal teu acan naosna mah. Anak itu karunia nu agung tur ageng ayeuna rehna Allah masih maparinan kasempatan ka urang pikeun nobatan kalapatan urang anu atos-atos. Aya aki-aki jeung nini-nini. Aya aki-aki ieu teh nyata bapak-bapak nu geus kolot pisan, kitu oge nini-ninina. Ibu-ibu nu geus kolot pisan. Paungku-ungku ngobrol di luar tengah. Maksudna silih hampura. Lain ini kadi urang ngobrol cenah jeung aki, urang rumah tangga geus hampir 60 tahun ayeuna teh. Urang silih hampura. Cek sinini atuh kantenan aki 60 tahun mah. Ayeuna urang umur 80 tahun balik 20 tahun di 60 tahun urang babarengan ibadah. Ngan aki rek balaka kadini salila rumah tangga jeung nini aki teh kungsi salingkuh kunini di hampura moal. Nah jeung orang mana we aki salingkuh asa can pernah kadenge kunini. Sabaraha kali salingkuhna tos 3 kali ini aki salingkuh. Jeung saha wae nu kahiji jeung tukang bubur lemu cenah. Nu kadua jeung tukang kerupuk mie anclong, nu katilu jeung tukang abug cenah. Di hampura nini keke aki meh ka hampura. Nini gerek curhat ke aki cenah. Nini ge selingkuh pas aki gawe teh. Ngan aya nini mah setiap selingkuh sok dicirian nunda kacang hijau dina keler. Tuna sakali selingkuh na keler teh pakaneng ku si aki ditanyakeun. Keler di mana di dapur dulu sia 500 teh na keler teh kacang hijau teh. Eta teh sasana. Kan urang mah dibubur ku aki. Lu sih nu dibubur teh selingkuhan ini teh. Anu kamaksad kieu. Nalika nyungkeun hapunten kedah puguh dosana boga sobat ka luar negeri ninggalkeun pamajikan di dieu di lembur dabung sobat percaya hampura sayanya nga-WA ceuk di luar negeri ho di hampura mah sobat di hampura naon heula dosana ieu teh jugjug di hampura we percaya ka sobat ai balik ka lembur neang imah geus eueuh pamajikan dibawa ku sobat teh di hampura moal kantenan dosa ka Allah dosa musyrik kacana ka akhirat teh lamun teu tobat ai tobat mah jalmi ayeuna nafsirkeun ayat ku otak sorangan mun nafsirkeun ayat nu tos tafsirna ti Rasul terus tunjukkeun hapunten kacana maot kumaha engke balukar ti Allah kumaha Allah bendauna kata jalmi lamun dosa nalika Allah parantos ngatur ku anjeun terus kacanak maut kabarege diriungkeun aku mau usah cenah eta tuh nu di ruang ICU dia canak ngobrol atuh nepi ka nyamikeun hapuntennya nyamikeun Siti Aisyah jeung awewe model ayeuna nu duitna diriba disarwakeun Siti Aisyah nauzubillah min dzalik Aisyah mah benten atuh ummul mukminin bet jana lagi haram ditika disarwakeun paratarosana lamun lamai cadel beuteung kosong ruginya matak cadel ge eusi rugi lamun beuteung kosong ieu cadel nepi ka wantun nafsirkeun Quran ku otakna tak sasiburing eta mah sas nafsirkeun eta mah saroje ngobrol jeung jelema di ICU ngacapruk teh predikatna mah ustad teh nga-WA ka sobat sing budak sobatna Abu Jahal meunang euy sangeunahna we temal Kang Meni naon Nikita berjani keok gitu kan. Nah, tongku Al-Qur'an gitu mah. Teu pati-pati
bebeakan atuh urang madayakin kana Al-Qur'an mun beuteung geus kaeusian ku barang-barang nu haram diantawisna riba lajeng riswah Iwan simpuring kasumpingan nu ngaose sang simpuring da eta berada pajabat itu da anjeunna ngobrol langsung Kang Haji leres kasumpingan ratusan nyanak artos 20 juta kumaha sad lebar ngaji kudu ngajual akidah ku 20 juta simkuring gaji teu langkung 5 juta teng-terem 20 juta nyungkurkeun ka neraka eta teh jamaah anu awam nanu boga ilmu otakna ditudana tuur nyebutkeun Siti Aisyah sarua jeung jelema anu nunda duitna di bank riba dikotek tak ning riba oge nu haram make syar'i jadi halalnya aya riba syar'i kumaha riba syar'i itu mandiri syar'i BCA syar'i teu kahartos pan dasar ngadegna bank teh keur ngagolangkeun duit ngaraya leuwihna ayeuna riba disarian jadi halal asa teu kaharti anak kitu panginten bagong oge jadi halal tarangna mah capan syar'i jadi halal datangna ti para ulama ieu teh paluru ku simkuring ka Ikhwan anu gawe di dinya teu aya ustad nyeun ngaranna bank syariah teu aya simkuring kantos ngabimbing karya tulis taroskeun ka barudak aya di daga urang bank syariah teu aya ustad aya ge di Aceh can di Talungti tapi ustad eta wanian riba disarian jadi halal kapayun mah aya bondon syar'i aya keur ustad gratis keur jamaah 200.000 bayar lamun nu haram disarian jadi halal datangna ti mana ti ustad anu gaduh gelar ulama loba kajian teh ka hartos simkuring naha simkuring surupay teu aya rengse simkuring ceramah di waas aya nu kapayun ustad ngebahas teh nembe mun nembe kan ka uning kitu simkuring langsung ka bank syar'i teu aya ustad teu aya bank syar'i angrek konvensional dasarna tina Yahudi diakalan ku jelema teh di ustad nu kamari nyaruakeun nyamikeun Siti Aisyah jeung awewe nu nyimpan duit dina riba teh ustad deui nah kumaha ustad keun mah ada di ruang ISU anggap eta ruang ISU uratna jeprut tilu jiga nama mu dikapayun siap simkuring mah sok ustad jeung simkuring papayun-payun ieu Qur'ana eta surat An-Nisa 4 ieu hadis Bukhari eta ieu teh qala Rasulullah eta cilaka binasa mal untung nu meulih awewe mun abdi lepat menyakeun ieu hadis Bukhari ustad mengkol hadis Bukhari abdi nu binasa mun sumping diantosan ku simkuring wantun da puguh Qur'ana atuh ieu mah cenah tersurat lieur kata tak mah saurang ngadalihan amal lieur cuk ustad cenah ulah ningali orat ustad kamari di balaena ningali rok mini warna hidung teu meunang teh warna beureum deuleu pan dalih teh jadi capek eta teh prung we astagfirullahaladzim hampura teu ngahaja ningali ya siga urang pemuda mun ngaji gitu kan ngaji ka dieu ngabri geus simkuring ka pangalengan serebet teh nyiap ninja itu kan ngabonceng awe katingali tungirna geura deuk disiap ninja atuh da nya simkuring lalaunan apan budak Jumaah ditutur-tutur da kadeuleu teu maksad ningali tegasna ka dinya tegasna innamal a'malu binniyat jeung eueuh kaera zaman kiwari mah geuningan pan sahabat ngulingakeun istri zaman Rasul maragrag salamar izin ku Allah izin ku Rasul izin ku sahabat aya mah lancingan lebet ditolol-tolol geura reung lamun mulus geura eta mah yang dikaput ku bola beureum jadi gemrong sireum ateul digeureuh pisan geus eueuh kaera tak urang generasi-generasi tegasna anu baris jadi figur uswah kanu sejen
Ganti kawitan ku sobiun dengan sobiun budak leutik kana gulang urang mah tos sabun. Sabun teh sababun zamana bahasa Arabna sabun manjing dakwah manjing pemuda. Duh kana hubunganna sabun jeung sabun bahasa Sundanya pemuda sok resep sabun mun mandi. Bahasa Arabna sabun seorang pemuda mah zamana sababun teh. Kan tenan atuh dina hadis anu di kaluarkeun ku Abu Hurairah Rasul meningakeun muhrijna Muslim dawuhan Rasul bada'al islamu goriban pasayaudu goriban kama bada'a patu balil gorobai ayul gorobai ya Rasulullah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladzina yuslihuna an pasadinas. Ngawitan ibtida datangna Islam teh gorib aneh asing. Rasul ungsul di Mekah di Madinah. Aneh atuh. Asalna riba teh bebas, jinah teh bebas, judi bebas, alkohol bebas. Lungsur Rasul pasti aneh, pirage mabok, pirage riba. Keun harita mah nepi ka aya hijrah ti Makkah ka Madinah teh nalika dakwah teu janten amal kengen hijrah. Hijrah ka Madinah. Tamargi jalma munafik mah teu aya di Mekah. Aya di Madinah. Kan di Mekah mah teu aya jalma kafir anu borangan. Waranian Rasul disujud auran jerawan sato sangkan kaganggu ibadah wania balita anu jalma munafik. Rasul hijrah ka Madinah jalma kafir sawareh nuturkeun di Madinah Islam berkembang rek ngalawan Rasul sieun umatna nyeuran rek asup Islam gengsi nya islaman sanes Sumiati islaman api Islam. Jadi munafik mah sesuai umat Islam, jalma kafir nu borangan. Dupi umat Islam borangan aya umat Islam borangan mudahin namina. Nuju Covid. Hapuntennya da masa ngobrolkeun batur deuk ngacat imah sorangan. Masjid Jumaah parindah ka imah sabagian dikunci. Anging sabaraha masjid kalebet masjid nu aya di gedengan narompok teu nanaon ngaos teu libur sim kuring mah nepi ka jadi pinuh Jumaah teh nah hasil tawakal riungan ngaos sim kuring pada malpeng teh sadinten 14.000 saruangan 300 jalmi teu nanaon nar ibadah ditahan-tahan angin kahayang Yahudi jeung komunis nu hayang umat Islam jauh ti masjid. Sana nutupna lain batur DKM da polisi mah himbauan teu aya nu sumping ka simkuring aya ge anu eta ustad dipanggil ka ditu ka Polres eta mah perpanjang SIM dugu kudeku teh dugu STNK usah cenah ka Polres deuk nyeureun SIM eta mah digedekeun mudahin teh duit ka ayeuna emot tadi kacarsan ustad undang menuju hari tenang kan subring pas ngawas dinten Rebo teh. Sad ngawas libur. Nah, libur. Pan hari tenang, iraha nu ngaji ngamuk. Aya nu ngaji ngaramuk. Da tarenang usahnya. Ieu tarenang ge nu ngaji. Bukan nu ngaji marabok ribut, tatarucingan teu aya. Ngaos sim kuring mah. Nuju zaman Covid deuriran. Jamaah teh sami sareng kieu. Aya 60 sawangi teh. Paling sakedik menuju hujan 30 40 aya ngaos teh aya polisi nu suping da himbauan sok sieun keuna sifat ku jalma kafir nu beurangan eta munafik teh mudahin urang teh wah ngararayel pisan cenah grup ieu mah ngayel kumaha usah itu pengtay pasar tongeng abring-abringan pengtay sadinten 14.000 ari masjid 11.000 sekali Jumaah. Nah gitu
kedah cerdas atuh itu pan jelas Yahudi mah muarido jeung Nasrani hatta tatabi'a milatahum satungtung urang tumut ka maranehna kunaon ku riba umat Islam geus aneh riba teh simkuring mah sanes antipati ka pada mal negeri sipil sanes dan jadi cara deh dakwahna teh pun beli PNS di dia tegedah kasinggung dah itu cadel mah punten atuh da deuk teu cadel kumaha SK gadekeun kana riba nyieun imah SK gadekeun keur meuli mobil pan riba hunggu deuk teu cadel kumaha ayeuna mah setan bari sasila jeung emok aduh usah nganggo hamdalah di lemur oge aya benak jeung simkuring teh nyawana libir mah jeung marah libir sagala teh ka isina satemah nuduhkeun teu kudu era itu salah mah kumaha teh sambutan-sambutanna biasa hamdalah syahadat ya Allah hamdalah syahadat dipake nyambut setan tas biasa umat Islam kana riba Al-Baqarah 275 jelas ngajak perang kalau jeung Rasulna mata kapunten simkuring pamari curiga anu ngakalan tafsir ayat nu tafsirkeun ku Rasulullah pasti beuteungna pinuh ku riba mangga simkuring teu nakan nuduh habar-habar anu cadel kamu tengaikeun jumaah nganggap enteng kana riba bahkan katos ku simkuring bu ieu ustad punten ya ngaresmikeun riba konvensional da kagok simkuring dipikang ewa tingalikeunna terus kieu diresmikeun aku ustad di karopea kopea mah jaminan hade ieu mah adab-adaban mah eta dah mah di helm ing mah hukdah ngana gaya teh sunah-sunah acan tapi ka teh khutbah teh di kopea teh jadi dosa jadi bid'ah di kopea teh teu sunat-sunat acan ieu mah kapantesan we kapan teh gondrong taras mun nu gondrongna aya nu gondrong ning pemuda Rasul ge sakieu gondrongna heueuh Rasul mah tara main game juga sia muni bangga Allah juga Rasul mane mah main game geus ngaji teh eta mah da sunah basariah intina mah sunah pin ibadah abring-abringan ningal perjuangan ustaz-ustaz tadi ya Allah mata izin ka jamaah nepi ka mang jam-jam dicitelaham ka dieu simkuring we sang cabang daya kolot 10 menit bari haoreang teu acan ujian sok sana simkuring kantos diontro ku sapasantren dijongklokkeun kudu ngulem ka pangaosan pek di pasantren nah diontrok teu piran nerangkeun Quran jeung hadis apa ngontroknya berarti jeroana kaluar tina Quran jeung hadis ngontrok jam 2 wengi dalam jam 10 mah punten simkuring juga kieu tah garalak nu ngaraos di simkuring mah matak subuh teh hayu saurang ngontrok deui ulah tidak perlu nasapa teh ulah atuh batur surah ustad jeung ustad gerelu sok sanaos tengangkan simkuring ustad ngontrok nyala kitab ka dieu tungtungna ku simulikeun we ieu teh ayat ieu dikamanakeun pa intana jatum teh dikamanakeun wih kalau jeung mah nya can ulah masalah ka gambaranna ka dinya atuh moal nyambung simkuring marek ngudagkeun ayat ieu nyen ka ulama geus can urang balik urang kabeh cek ustad ieu ahli neraka kabeh cek manehna ini hayang ngaminan harita sing geuleuh nya da hayang mah simkuring ieu jeung teu di lembur rame si ustad dening beureun negara leuwit kitu sabar we akhirna ngalanggung kitu mantun eta mah kabur mantun ngalanggung sarieun anu ditimbul ku ieu ku nu ngaos kadinya timbul ku batu sarieun saking ku ambek entong keun we da Allah mah uning-pun bojo nyantai perjuangan simkuring terus diontrok ku sapasantren teu piran nerangkeun Quran jeung hadis jeung nerangkeun parasit akidah ngeunaan kitab maranehna Hindu Buddha di antawisna lamun anu mau teh sok hajat gitu eta nerangkeun kitab Buddha nah ngontroknya aduh iltibas Quran jeung hadis kabina-bina eta anak itu pangeran ka istiqoman urang kana urang ustaz-ustaz teh kolot masih aranom keneh istiqomah simkuring sok diulang-ulang siga cai lautnya jeung laukna nah peda tepi ka urang asin tongkol tepi ka urang asin teri ka urang asin nah ibu make jeung asin
margi pae nya. Sok hirup urang lamot asin moal. Sok sanaos cai laut jutaan kibik satungtung lauk hirup moal pae. Iman oge kitu, satungtung hirup imana moal kabawa aku sakaba-kaba moal kadigu ciki. Ning kamari ustad loba nu riba, salat rusuh, ngabela anu jelas tafsir ayatna. Imana modal teh. Pae imana. Anak itu naha pada asin sabab pae. Coba ibu ayeuna tah ludah teleg asin tawar. Tawar dah hirupnya. Hirup soal teleg ciduh. Tawar dah hirup. Lajeng ibu kulem ibu. Ciduh ngali kana bantal letak. Asin. Da modar ciduhna nya. Kantenan iman oge kitu. Umal tah teleg da teu asin. Nah umal sok asin geus pae era dibijilkeun nya kan adab-adaban Islam. Patak sing mending sok izin teh upami ningali pemuda kamu anu sok ngaos mah ngareehak di mana wae. Cah kamu tetangga keur heulai kieu leuhak batagor bijil da geuleuh teh. Asin teh pae satungtung hirup punten umal moal asin. Kantenan keimanan. Perterusan si pelajaran biologi ibu ya, para pemuda. Nah, cai laut asin. Pelajaran kapukur biologi nah cai laut asin. Ayeuna terang marana. Wes da cenah khutbah Jumaah ieu mah. Nah, cai laut asin. Cobi sadramna. Hasil biologi kapur belajar. Sabab diasaan. Karasa asin. Dugi kakaping 32 teu diasan mah karasa asin. Tah kitu amistis asina Quran nek kudu urang perlu kadinya tong diasaan hungkul laut teh sok ka tengah sakedapna. Sok ka tengah laut di dinya teh geuningan. Aya sato-sato di luhur nu hargana mahal kantenan ka jerona. Bahkan aya anu jadi miliarder manggihan utah paus. Utah sato mah hargana miliaran, ratusan juta, kerek ke tengah can ka handap teh. Sok gerak urang boga aki di imah. Sena utah kana baskom, jual ka toko emas payu mah. Oh, cucuk pada hunggul jeung kadinya teh moal payu. Kantenan kalebet urang aya mutiara teh. Tah hargana jelema mah lain paehna tapi hirupna. Meureun seorang cihideung teh kasumpingan ku pemuda cabang. Di bawah asuhan Ustaz Fikri kagambar kasaet ukur anak kaangge ku masyarakat eta keur hirup da geus maot mah hargaan kane sato ka pasar daging kebarita ningali ulu sapi ngagarantung cokor sapi ceker hayam dada mentoh hayam kabita naha bangke sato isukna ka pasar daging ngagarantung daging jelema tunggir aki-aki dada mentok ABG teh pujit barudak leutik kabita moal deueuh hargaan kana daging sato urang mah hargana teh keur hirup ajen keur hirup dina enggoning ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Anak itu kan tenan panginten sakabeung istiqomah lempeng we istiqomah teh kudu lempeng hiji waktu mah kudu mengkol istiqomah teh oh istiqomah we lempeng atuh nabrak hiji waktu mah istiqomah teh kudu mengkol bagi Rasul dina salah sawes hadisna riungan teh bisa nangtukeun surga jeung neraka rasa ruang riung jeung nu museuh jeung nu gapleh waktu teu karasa adan dihare-harekeun inget kana adan mah eling teh
cikeneh geus lohor deui cenah padahal subuh teh salat saya tahu ngomong adzan asar cikeneh cenah lohor bari teh salat lohor teh otak Rasul ningakeun lingkungan nangtukeun surga jeung neraka coba urang lamun baheula keur poe keneh lain husnul khotimah suul khotimah maot keur nutup balak genep cilaka teh ya Allah maot keur SDM-an si dengkek dina motor jeung lain muhrimna kan cilaka ieu teh momen anu kalintang agung tuluhung Allah masih pasian waktu pikeun tobat urang kumaha kitu panginten antawis parentah sareng maksad parentah kedah sinkron datos puguh ieu guruntul Quran sareng hadisna ulah terus puguh aya tafsir der otak pilu nafsirkeun lieur sim kuring ngantos kapungkur pen aya urang kali mualimin tos kuliah S2 mayung ka sim kuring ujug-ujug puntennya beureun nembongkeun elmuna ada sim kuring masih di kieu aya elmuna Quran jeung hadis tos aya lalu bung elmuna teh padahal sim kuring lepat eta teh didalihan ku sim kuring teh dah hoyong ngetes anjeunna nepi ka eleh duit ka ayeuna sim kuring istighfar ka ayeuna ngadalihan amal teh geuning berat metah berat manah nandang dosa ti Allah duwi ka ayeuna sim kuring istighfar duwi ka ayeuna ngadalihan amal sok peleh itu eleh ngomong anak itu sim kuring mah teu satuju aya latihan debat da asal mah terlatihan debat muka tafsir Quran jeung hadis anu ngawalor teh mah sok latihan debat naon eusina nu hiji teh ngabohong nya nu hiji teh nerangkeun dalil sok cek ente haram teh cenah babi cek maneh haramnya cek guru teh cek maneh halal ieu ngabohong pastinya hitah ngabohong teh lalu si murid teh satu teh kabur ti mualimin tong aya latihan debat sabisi debat jeung batur napa jeung isi debat jeung batur pan aya ieu Qur'ana tafsirna Rasul nu menang nafsirkeun waler we kadinya teu latihan debat sangka naon sangkan keuna engke kasih koman urang nalika mayunan ibadah antawis parentah jeung maksad parentah sinkron nu salat loba nu sedekah loba tapi na teu keuna nya kana tungtunan Quran sareng hadis sabab antawis parentah jeung maksad parentah teu sinkron aya guru panggih jeung muridna nanya guruna jang tos di mana tos di Pengker atuh Pak ujang bade ka mana bade ka Payun ujang enak di mana di dieu panteu jeung Pak Guru ngobrol ai si emak mah si emak awewe balik si emak ai sawah ngejedong teu ka mana sawah mah nyambung teu nyambung ngan teu nyambung salat mah salat ngan rusuh salat mah salat ngan culang-cileung siga kitu ujang tos di mana tos di Sukaresmi bade ka mana bade ka Cihideung ujang di mana di Citarahap apa Nabi malinggih teh si emak kumaha alhamdulillah damang bapak pangestu kumaha teh kan nyambungnya ai sawah nembe panen nyambung tah mah kan tenan dina ibadah nyambung salat nama salat umroh binga-binga umroh ibadah haji ara umroh teh ya Allah anu umroh ge make duit setannya make duit dana talang nah ai umroh sarumat sedekah haram kanyeng celengan ke umroh datang kenceng gegebegan ka kenceng ai umroh kuat ka hampir tiap tahun nah ditaruh kuat ka enteng dana talang cenah heula kang tina dana talang nyicil ka riba ka setan bari angkat ngalaksanakeun ibadah ka Allah wala talbisul haqqo bil batili haram ku menghajikeun hak anu batalat geus biasa ini nah antawis parentah jeung maksud parentah teu nyambung pantesan Rasul nguningakeun atuh abring-abringan jelema ibadah haji jeung umroh di antawisna lilaqobin da eta nu tadi teh apa hayang boga gelar teh landian Ustad undang dahlan Ustad ude pamidena 2 dahlana undang-undang dasar nah Ustad ude itu landian apana eta hayang disebut haji punten aya dina hadis an Haji Umar an Haji Ali an Haji Aisyah teu aya di mana di Indonesia
Dan sok penak di jalan, Pak Haji damang wanges toh jajan channel disebut haji. Mang cager ngabeng beos noyon. Aing geus ka haji. Dia undang make undangan teh geuningan. Eueuh haji balikeun deui. Aing haji 3 kali teu ngeunah balikeun deui. Hayang boga gelar nu tadi teh ka hajina mah ka haji ngan teu nyambung. Lilakobin lakob teh gelar lah, gelar malandian karena gelandian teu hubungan jeung ibadah. Jika simkuring aya nami teh Asep Sepulo ngang baong dilanjut di Asep Bekok kana ditu di sana aya dadang Saipudin ulin di terminal jadi dadang anjing di eta mah gelar hungkul sami jeung haji lamun seug parentah jeung maksad parentah teu sinkron. Lajeng liti jarotin mun keur usaha jadi boro-boro plus aya leuwihna di Sukabumi mau Batu Ali bawa ka ditu tidinya tati menger moal sajadah bawa ka Mekah jualan di ditu teh jadi ongkos haji cumpon bati aya teh nepi ka urang bangga geuningan ku haji kun kareta dulu sia Batu Ali meulina teh Ampere Madinah Sukabumi sakilo 20.000 teh Kau ya can papa itu mudang sajarah tinggal di Jerman mana itu menjer mengerap lagu menjer ya ku haji tijaro itu nggak ada usaha di situ. Nah haji nama haji ngan antawis parentah jeung maksad parentah teu nyambung. Rasul ningakeun lila ibin ulin we punten para pejabat urang ning haraji sadayana haraji artis saja sampai ke artis tukang gual di pangun PK ina munggul di jilbab ceurik itu teh hareupeun Mekah ngalaksanakeun umroh teh balik ka dieu tarobat henteu angar we na TV gini da simburi mah radio TV mah beja ceuk TV eta bujur di gelo we tara radio TV yang beja ceuk TV eta biasa teu aya tapak-tapak hajina nah lila ibing yang saugeurkeun ulin sehingga pejabat disumah ku Al-Qur'annya sandiwara pan disumah ku Al-Qur'an teh daek diatur ku Al-Qur'an teu daek ke tuna we Al-Qur'an nah disumpah ku Al-Qur'an diatur ku Al-Qur'an berarti sandiwara sumpah teh kayang kitu dagorkeun tarang sia mah teu balik diatur ku Al-Qur'an tapi mu diatur ku Al-Qur'an kantos simkuring indah kapungkur harus kapur engal keneh diulam gitu ke kabupaten karasan kan sekdana rajin ka piadeg simkuring di PU karasan aja jadi mustami di rumah dinas simkuring biasa we kieu naros gitu punten bapak-bapak pejabat simkuring alhamdulillah teu diulemna we ka ayeuna ge bade tumaros simkuring panjudulna ge keadilan karasan jeung judul dupi bapak-bapak pejabat kersa tuang biasa skin para entau jerempe ana simkuring kenah nguningakeun keadilan ta simkuring bade tumaros karesa bapak-bapak tuang biasa skin para entau gitu jerempe da moal daekeun bade adil kumaha atuh umat tinggal runtahna rakyat tinggal runtahna aing ngobrol-ngobrol keadilan alhamdulillah saundang teu diundang deui. Picilakaeun model kieu mah cenah wiosna teu kapek ku jalmi mah bisa. Yang penting urang geus ngadugikeun tegasna ka dinya teh. Ta upami antawis parentah sareng maksad parentah tos sinkron. Ibadah teh bakal jadi kabutuhan. Nya, bakal jadi kabutuhan. Lamun teu sinkron antawis parentah jeung maksad parentah ibadah jauh tina kabutuhan. Ning aya pemuda keur nganggur sok rajin milu ngaji nya kajiannya. Nah, ada kajian kan udud loba, kopi loba, dahareun loba. Kan keur nganggur, gawe we ka pabrik aya deui ngaji teu. Da ngajina di mana? Butuh eta mah. Butuh kunaon? Butuh udud jeung kopi, mah nya nu ngaji karoret. Kajian tenan sama di urang realita apa beunghar lain beunghar gawe lah poho subuh teu aya lohor teu aya da butuh urang mah ibadah karana di mana butuh tapi kabutuhan diputuskeun pemuda sujud subuh
kobla nah nepi ka tahajud curik-curik na karpet teh da diputuskeun boga deui kabogo eureun di masjidna eta mah ibadahna di mana butuh nu cenah ibadah teh kudu kahayang sorangan teu bisa ibadah kahayang ibadah kahayang kahoyong Allah ngalanggan rasulna teh ya anak kitu tina parentah anu nyambung jelas perintah Allah ka makhlukna bakal ngajadikeun abdi-abdi nalika ibadah teh kabutuh urang bade aya kabutuhan ya teh kabutuhan naon dipiwarang Allah sodaqah ngalangkungan ameng bari ulin bari amal ulah amal bari ulin ai simburing mah sataun sakali anu rutina gitu ka sayang heulang ka jamaah heulang nyimpang sami jiga Quran mau kena syaratna simburing mah poma ala hubihi sifat sodakoh mah ala hubihi nu dipikaresep urang mah kadang-kadang mukaan lomari mun bari pemuda ye kaos ieu teu kapake nu beureum ngewan beureum geus siki saga anu bodas geus teu usung nu hideung geus teu usung nu kapake na lomari teh saur ketua jamaah teh Ustaz Fikri cik pemuda mun aya baju ka dieukeun tingalin na lomari alus kabeh euy nu beureum alus eukeun ka ditu cenah nu hideung jadi alus kabeh da pilih-pilih teh sodaqona atuh ala hobi we urang mah teu ngabiasakeun punten ka sadayana mukana kada sae sajadah nu sae sadana sae nah keur naon ngaji koret keneh gitu patos simkuring di Manggahan Ustaz Usman almarhum tina 28 bal karoris 3 bal jadi anu 20 genep bal mah pijeuna nu eta kanggo anu kabajiran teh simkuring ngobrol ge 3 bal san sesana mah kitu BH dol epis anu geus teu baru teu kaangge pisan teu kesan ka dinya teh piraku urang ngaos rojing batur lamun ibadah dijantankeun kabutuhan ibadah mah ka dieu teh kabutuhan we angin gitu mah Pak Ikhwan sadana bila aya Quran teu kaangge ka dieukeun yos eta mah ngan intina sedekah mah ala hubihi mah kitu aya undang-undang Allah teu aya undang-undang nu dirusulkeun Allah ka Rasulna nu ngabotkeun ka urang pertarosana kieu ngobrol jeung dikir lami mana sedekah jeung pulsa seueur mana kaluarna ibu-ibu di jilbab kudung jeung beas 5 kilo berat mana da cemah menakan budak aliyah padebakna dengnek kunaon neng ieu kudung 20 kilo teu aya aturan mana anu ngabeakeun urang salaku umat teu aya mun ibadah jadi nikmat ibadah jadi kebutuhan simkuring mapah kabur 2 kali ustaz dia mapah ripuh atuh dah ududnya nu olahraga tara jangar anu jalan itu ayeuna kana motor rugi teh da urang teh aya kabutuhan teh ya Allah mugi paratan dosa abdi can sabarah jeung orang dieu nu ka kantos dosa usep mah meuti cihideung Idul Fitri mapah tabus berang tabus salapan wengi tos mapah ka ditu Idul Fitri teh jalan kebon teh ti dieu mapah ka ditu perjuangan anak itu jadikeun we kabutuhan ripuh-ripuh oge nikmat ibadah aya preman para ke masjid boro-boro salat dekat nel wudu-wudu acan boga arloji alus hadiah ti kabogohna anu beuki nineung eta jam tangan teh kabogohna paeh di kateungar munding penjahit teh tara salat-salat acan teh leungit jam tanganna ti kabogoh nya nanyakeun ka sobatna teh euing teu nyaho da sia mah jorok boga jam teh nanyakeun ka nirina teh euing teu nyaho atuh ulin di mana walin ka masjid ka ditu eueuh nu apaleun nanyakeun bae ka uwana wa jam tangan leungit tuh ka masjid kasih ustad tanyakeun jam kamemet kabogohna geus maot si jenah nanyakeun ka ustad jadi panggih jam ka masjid we tara salat magrib isya ya naon jang tara-tara ka masjid jam tangan leungit ustad da kitu geuningan bahasa tetara diatur nu kitu nah hubungan aja yang saya sugan we ustad makan aya doa ti Allah tuh gampang gitu mah salat subuh ka ditu engke atuh
Salat subuh 2 rakaat, jam tangan kapangi, cong we salat eta mah. Salamat rakaat ka hiji. Rakaat kadua pas tahiyat, jam tangan kalau ngomong kata geuning anjing ka jam tangan aing sabuan teh. Eureuna salatna. Eta mah salatna di mana butuh. Pami urang angkat dari khot ka dieu kabutuhan nikmat. Pami kapaksa ku batur, dieu aing dakwah teh jauh aing kudu ngaluarkeun bensin urang, encan capek urang, encan nu di imah nanya ke ari mah. Lamun teu jadi kabutuhan. Ti bumi ceuk bojo teh mangga asareng sa Ustaz Fikri, Ustaz Wawan, Ustaz Jeni mangga apal teh. Habara anu ka kuping ku Neng, Ustaz eta mah ngajakna kana kamaslahatan. Da kabutuhan teh ya. Nu di imah ngijinan, ieu anu hariwang mah geus timpang. Dakwah teh. Salaki jeung pamajikan beda. Salakina rajin ngaji, bojona tara, samulihna. Bojo rajin ngaji, salaki tara, gerasa soba paceng kadang. Keur ngaji ruang liung, kajian, di WA, Kang, rek uih mah moal digemok pantok sok. Da aya ustad kitu lebak mah. Pamajikanna eta nga-WA. Mun moal uih cenah pantau dikunci. Nananyakeun salaki keur ngajak kalau jadi kolak sangkan ka surga ngaji di WA. Atau salakina pemajikan rajin ngaji, salakina tara. Pemajikan diajar di jilbab, lahan jilbab sih juga black kerupuk di jilbab mewah. Nah, salakina terang ngaji, pasti timpang. Kenu amu ieu nu urang. Urang nu biasa kajian, sok atuh solehkeun bojo teh nya. Solehkeun bojo teh. Inti soleh bojo naon? Cenah pun lanceuk dihudangkeun di hese Ustaz. Ngahudangkeun itu tahajud salat subuh tuh moal hudang gitu mah harewosan. Saya sabade ngawayung teh ya hudang. Teh hese anu kitu mah tegasna kan. Tah kitu tegasna pami antawis parentah jeung maksud parentah sinkron ibadah bakal jadi kebutuhan. Urang aos ayatna da bade lungsuh di kahanap. Syarat An-Nahl ayat 86. Buktos Rahman Rahim Allah ka urang salawasna ngawadian ku pangandikana ma ingdakum yang padu kalebet kasimpuri sanis kara nu aya di maneh pasti binasa. HP harga sabaraha tegasna kadinya mual aya mun HP teu digolangkeun di jalan Allah. Cik nambut HP tah geus di pulsaan. Ngeunjeu motor tah geus di bensinan. Tong seueur amanat. Kadenya bensinan motor kami teh geusna kumaha mending ngarental sakaliannya. Aya ihwan teh nu kitu sok kade bensinna kade kumaha geus tong diinjeungkeun. Matak nambut teh gaduh motor, teu gaduh bensin, kela sakalap urang bensinan heula. Mun teu aya hampura asa teu boga duit, motor keur kosong. Wartosan si mogok di jalan. Di sadaqah mah tong seueur syarat. Tah kopeh tong dikasasahakeun atuh eta ganjarananya. Pasikeun kopiah nomor 7 itu kan masalah nomor 5 ngagoblos nepi ka irung. Pasikeun heula we teh. Tidinya pasikeun nu sirana nomor 7 tuh jadi sabaraha kali ganjaran. Teu aya anu abadi. Anging harta banda jabatan nu digolangkeun di jalan Allah yan padu sadayana oge. Anu baheula bojo urang pernah bobogohan heula kapungkur maning kota. Puntennya surat ti kabogoh teh kuat kabur can aya WA can SMS kuat ke deuk sare dibaca inget ka kabogoh di zaman dibaca deui inget ka kabogoh dek dahar dibaca ningali huruf peda jiga kabogoh ieu dibacaan ka pugur nah di kana Al-Qur'an eta nu ngaruseup geura nu sok resep nguseup jeujer 10 meter ka deuleu eta umur-umur. Nah ustad hareupeun beuki ngaleutikan. Sagede termos, sagede wortol itu usah ama-amanya jiga lama kitu leungit. Hudang-hudang panon beureum jiga banteng, ngusan ngaji ngusan teh mah da hees. Tah gambarna saimbangkeun antawis dunia akhirat. Wa ma innallahi baki wal najiyal ladzina sabaru ajrahu bi asani makanu yamalu. Sanis kanten anu aya di Allah bakin teh bade urang ayeuna kan. Bari ulin amal ibadah urang zikir urang anu zikir nu jiga tadi teh
HP nu kungsi diinjemkeun da batur butuh nelpon ka bojona, motor nu padah diinjemkeun, harta nu disodakeun ka Quran ieu tah iya anu bakin bakal langgang tegasna langgeng teh bakal janten tanaga pikeun ngiparakan dosa-dosa urang. Jeung bari sinambihan ka jalma-jalma anu sabar ganjaran maranehna kudu langkung sae. Sabar makan abot tapi emas. Asabru fil maksiati, asabru fil ibadah. Sabar tah ya dua, kajitina maksiat. Cik urang ka pemuda ageung kana maksiat ageung kana ibadah. Da kurang-kurang ruang riung ageung kana maksiat atuh. Cik sabar. Atuh nyieun imah mau ke. Jika tentang itu ibang emok nawaran 10 juta ringan bungana ngan neraka anger panas. Kan sabarnya kelaanan saya. Kudu maraban anak pamajikan, ngimahan anak pamajikan di imah setan kelaanan. Sabar na maksiat teh. Nu kunaon si anu teu ngaji? Hujan. Ku hujan eureun ngaji. Ku hujan eureun ngaji. Nepi pun hujan teh carengca ngaji teh. Lah sebenarnya dibiasakan hujan pun beuki seueur alhamdulillah. Dina surat Yasin awas dina aya 3 utusan teh. Dunia kena Ibnu Katsir mah Nabi Saduk sareng Salum. Dan yang aya jami nu sumping tapi wiring margi Nabi bares dipateni teh anu 3 teh. Bares dipateni teh. Sumping jelema tapi wiring sami eta ge utusan ti Allah anu tos apal kana dawuhan Allah sareng Rasul. Gara tangat eta ka 3 jalmi teh utusan teh. Boro-boro gugu ditewak dilayakan beteungan pika bijil tina bujur kokotor sakumaha siksaan ka eta utusan ti Allah ditangkarakeun jejekan beteungna bijil kokotor dina liang anus eta ujian sakitu tapi padhuril janata lebet ka sawarga sakedapotna malah ka sawarga bandinganna kieu ngaji hujan eureun ngaji saimbang teh jeung dijejekan beteungna teu. Aya himbauan di masjid bersihan masjid teh karpet bukaan sebrotan terus masjid kunci gelok lieur satama masjid teh bersihan bukaan karpetna sebrotan ngaran teh penyakit tapi jumlah ulah di masjid aya bersihan keur naon abong negara tauhid keun da eta masjid tauhid ieu usar gegeran deui. Sat Jumaah ayeuna teu sangem abi baca. Teu sangem mangga nyangakeun dia. Akhirna mah umat anu simpati ka urang jadi tanda tanya. Nah, Persis teh kieu ayeuna mah kitu teh nya. Padahal sanes Persis oknum eta mah gitu. Lamun anggota Persis aya anu mampu kenca tong nyalakeun Persis. Sini kita pan Islam teh. Nah, Islam nu salah lain si eta we bonon warnian hanya nerakanya makanya itu umat Islam ulah kata kadinya. Nah urang bangga di Persis salamina muihkeun undang-undang Allah sareng Rasulna sagala perkawis deuwihkeun ka undang-undang Allah sareng Rasulna mata urang bangga jadi anggota Persis nu nyimpang tong jaga Persis mun digambarkeun makilah wibawa mah ceuk marmot aing urang sakali anakan 12 cek marmot cek bangkong aing mah ratusan sakali anakan cek bangkong teh cek domba 4 anakan cek maung aing hiji tapi aing maung kan bisa undang nyarira tapi udah maung jadi lain kuantitas kualitas kan tenan kualitas sareng kuantitasna anak itu urang mah ibadah mah tong udah kuantitas bisa juga jaman di bari mudah laut digebrak laleungitan yang cuma parinah ka imah tapi kualitas sok cara jalan sorangan keun bae beda jeung batur ge da batur mah sakana riba keun bae nu loba teuing sodaqah Quran ka dieu ditu kan eueuh keun bae batur mah tah ieu jamaah sok sanajan kelompok pemuda dosa eutik teu umum jeung batur keun mah disebut jamaah tegasna urang mah nguihkeun jamiah anu berjamaah ka Allah sareng ka Rasul. Cekap usah jadi usah pilih bener ka suhun usah wawan ka usah undang hapunten ka suhun. Buh beli aya basa anu basi kirang tata kirang titi
al haqqu mirobika para takunana mumtarin hak mati Allah teu pangaran anjeun maka pemoal anjeun ulah jadi jalma anu marang-mang ragu-ragu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakallahu khairan katsiran. Ini sahabat adikku tercinta. Kamu dan saya bisa mengharapkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang saya semua. Jaya acara deh. Jaya usah tetep terus. Sebenarnya acara dikawin selesai. Mudah-mudahan menjadi betul-betul siang kita menjalankan kerja